Bismillahirrahmanirrahim. Anajasatu ari pirang-pirang najis salasun eta kabagi tilunya. Mugholadotun hiji najis mugholadoh wa mukhafafatun sareng najis mukhafafah wa mutawasitatun sareng najis mutawasitohnya, najis pertengahannya sedang. Al mugholadotu ari najis mugholadoh eta najasatul kalbi najis anjing wal khinziri sareng babinya wa par'i ahadihima sareng salah sahiji keturunan ti anjing sareng babi. Wal mukhafafatu sareng ari najis mukhafafah anu ringan eta baulu sobiyi cai kiihna budak lalaki alladzi lam yat'am anu henteu acan ngadahar eta si bayinya ghairul labani salian cai susu. Walam yablug sareng teu acan nepi eta si bayi teh al haulaini kana 2 tahunnya, di bawah 2 tahun. Wal mutawasitatu sareng ari najis mutawasitoh eta sairun najasati saliana najis mukhafafah jeung najis anjing, najis pertengahannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.